Wali Kota Bandung Oded Muhammad Daniel optimis target vaksinasi kalawan 1.852.358 sasaran bisa kahontal bulan Desember 2021. Wali Kota netelakeun tepik awal Oktober 2021 cangkingan vaksinasi di Kota Bandung nitih 87% ke dosis munggaran, ari dosis kedua nitih 57%. Target vaksinasi ge ngaubkeun kaum rumaja umur 12 tepi ka 17 tahun tur talansia. Khusus ke rumaja, vaksinasi kawilang penting pikeun ngarojong prak-prakan pembelajaran tatap muka terbatas atau PTMT. Sajroning kitu, Ketua Gabungan Perusahaan Farmasi Indonesia, Tirto Kusnadi miharep ngaliwatan kolaborasi pihakna gede kontribusina lebah ngungkulan COVID-19 di Kota Bandung. Tirto miharep akselerasi vaksinasi mampu ngarojong tarekah ngahangkeutkeun ketak mupulihkeun ekonomi di Kota Bandung. Dina Amprona beki legana target vaksin bakal ngarojong relaksasi kegiatan masyarakat kalawan jembat.